marut ya anta babullahi mu'tamadi fa bidunya ya wa akhirati Allah Allah ya Rasulullah hud biyadi qamarun qamar وجميل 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 سيدنا النبي وجميل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Sahibul Maqasid pangersa Bapak Yudi miwah Ibu Lilis nu janten sepuhna Ananda Ansel. Mudah-mudahan ieu murang kali janten murang kali anu soleh taat ka Allah jeung Rasulna, berbakti ka orang tua, berguna bagi agama, bangsa jeung negara. Daramang sadayana alhamdulillah. Bu, ya aing asa di awang-awang ieu mah. Pakuwu. Ieu mah asli pakuwu ieu mah. Ieu mah rek ngaji ge aing ngaroncod tuur budak ya. Ieu teuing ku mamimiti na nyin panggung tohaga teuing. Atunya ge Kang Yudi loba duit budak ieu mah atuh pohara teuing panggung. Poh. Ieu mah lamun ngajolongjong geus aing. Atuh ieu mah penting ieu ngajolongjong ka handap aing amplop bawa ti dieu pakpo teu ka dieu teu ka ditu. Sing salamet we kabehannya. Tapi ieu urang alhamdulillah ditepangkeun jeung dulur, mudah-mudahan jadi asbab wasilah nambihan kaberkahan. Amin. Tetela loba dulur bakal loba doa duit kumaha. Bu, jadi hampura bisi bahasa kuring tepati merenah jeung adat kultur budaya urang dieu bade ngahampura tah kitu pan geus pancakaki bieu pangna bahasana kitu ge kuring mah di Banten cenah cicing di Ciamis eta mah katalian ku kebon kacang. Nah, jadi alhamdulillah urang bisa tepang peuting ayeuna tah sanajan laas pakuwu aing asa jadi dewa langit puting ieu mah. Heeh. Asa tah ieu bade ga aing tah deuleu. Oh, dewa langit budak ieu adalah tasun gukong. Atuh sok geura euceuk ka dieu geura. Jiga ieu mah. Aing jiga bos MBG puting ieu mah pokona mah. Heeh. Heeh. Akhir kieu mah asa jadi bos MBG aing. Anak buah Praproro. Sanaos laas pakuwunya teu lepat abdi panginten ngucapkeun ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Mudah-mudahan amal ibadah urang salami bulan puasa ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Urang nu tadina heueuh bobolokot ku dosa, nu tadina urang teh heueuh blok kacida kotor ieu awak urang
ngan ukur bisa neuleuh kasalahan batur, dosa sorangan mah ku urang dipopohokeun. Tapi mudah-mudahan ku urang hirup dina bulan Ramadan kamari sabulan landung urang kembali ke fitri. Cek si Wati, hayu we kasih fitri iraha ka aing. Kembali ke fitri. Atuh kali-kali makasih Wati cenah kitu ulah ka fitri wah. Ta urang sadayana mudah-mudahan kembali suci amin. Dan menjadi orang-orang yang bahagia dunia akhirat. Bu, ibu masih karasa kamari bulan puasanya. Kumaha eta urang lalakon bulan puasa ningkatkeun amal atawa ningkatkeun molor? Hah? Amat bulan puasa. Kumaha? Hah? Serap atuh moal kadeuleuh ngadewa langit ge aing mah. Moal kadola atuh. Aing teh atuh ruhai. Atuh geus hese pokona mah. Mun hayang jelas teu beungeut aing kudu puasa. Ih, sia mah teh mah bener omongan. Gitu. Atuh beda jeung ku pan ku mah beungeut geuneuk. Ku mah gitu. Bu, kamari Ramadan kumaha lalakon sih? Ningkatkeun amal atau ningkatkeun molor? Oh nyaho aing ge pasti Ramadan tibra. Heeh. Puasa loba molor. Heeh urang mah kacaritakeun wungkul puasa padahal mah urang mah pindah dahar. Pindah waktu dahar. Tapi sanajan kitu mudah-mudahan urang kabehan dibere pahalana ku Allah. Salianti meureun urang tengan pan kitu kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Nya mang pirang-pirang jalma anu puasa tapi teu meunang nanaon, teu meunang pahala, teu meunang ganjaran. An ukur meunang lapar jeung haus, katiluna bau sungut. Betul? Leres? Tapi sanajan kitu mudah-mudahan ibadah urang kakuranganana dihampura ku Allah. Sing jadi leuwih keur urang amin. Ya Rabbal alamin. Para sepuh sadayana abdi mah ka dieu sanes rek ngawurukan aing mundur bisi ti jolongjong. Naon? Hah? Serab? Ih, dibejakeun cai dewa langit. Jadi poho deui aing. Cicing geura losok ngaran cabangan geura cicing. Cicing ulah sok ngalabiru. Nyaho ngalabiru. Ngarecokan. Cek urang dieu mah ngarecokan, cek urang Banten mah ngalabiru. Abdi mah lain rek ngawurukan. Da pasantren geus aya, kiai geus nyampak, ieu mah abdi mah rek darma ngahibur bae ka urang dieu. Utamina mah ngahibur Kang Yudi anu geus naon? Keur boga maksud nyalametkeun putrana, ngabersihan putrana, mudah-mudahan ku Allah dipaparinan murang kalih nu saleh. Lantaran nyaho ieu ku ece ge jelema hajat mah leutik ku leutikna, gede ku gedena anggar jadi omong. Betul? Pan eta ibu, bapak, kabeh tatangga nyarambungan atawa nyecep heeh. Baju ngaranna ge eta celilis loba tamu. Loba tamu jadi teu kasiwer, teu ka naon? Teu kaperhatikeun, teu kaburu nawaran-nawaran nginum acan ka tamu nya. Kumaha cek ece? Siang nginum, entok. Ai kitu naon nya si lilisna ge teu nitah teu naon. Gitu. Tapi aing mah maksa cenah ngasaan jeruk, amis, para maung. Teu ngarti aing mah kasih lilis para maung dibikeun ka jelema kumaha tadina. Nah eta teh jelema mah kitu sagala ge jadi omong. Tak ieu mah kuring rek ngahibur nu keur baluweng, nu hajat baluweng.
pasti jadi pikiran, betul. Erek teu jadi pikiran kumaha apa kuwu? Ieu tenda ublug ablak luhur encan ieu ka awang-awang. Nya, coba ieu panggung sakitu hagana ieu. Encan deui son sinsem. Sok. Bayangkeun ku ibu. Ieu hajat model kieu, hamere nyukna. Matak kuring marek ngahibur Kang Yudi be ieu mah. Tapi sanajan ngahibur, mudah-mudahan aya bahan keur nganteur supaya urang daek syukuran ka Allah. Amin. Ya Rabbal alamin. Yuk urang kabehan haneutan heula. Naon cenah? Haneutan heula kan urang haneutanna ku maca salat, maca sholawat ame hate nu teuas jadi leuleus, nu pareum jadi ruhai deui. Amin. Pada urang ilmu tengah gedur kawas guru urang kawas Pak Kiai Totonya ilmu urang mah teu kawas Pak Kiai Toto. Pak Kiai Toto mah ilmu tengah gedur urang mah atuh tengah gedur ge ruhai heuh. Betul ai kurseun ruhai mah haneu tah santri sok eta sok ngadeang bujur. Haneutnya i eta seuneu ruhai ubar budug eta. Geura bujur budug karena ruhaikeun naon ngaranna teh? Jadi ratep renyem pokona nama. Gitu. Matak ieu sing calageun. Kadeuleu ieu ku aing nu budug mah usah isep teu diukna ge. Dadikeun ngajedog. Bu. Siap baca sholawat? Oke, mari kita sama-sama baca sholawat. Siap? Allahumma salli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkillahi ya Imam Ar-Rutniya Anta babullahi mu'tamadi Fabi dunia ya wa akhirati Allah ya Rasulullah hud biyadi Komarun komar wajamil sidna nabi wajamil kunaon ece teu nurutan nya urang nurutan teu beca pieu mah rame recok. Oh, itu mah ambepleu. Kunaon? Tuh kawasi itu, tuh milu-milu ge gagayem si itu mah tuh. Kunaon ibu teu nurutan? Kunaon? Teu bisa panjang teuing. Kunaon aja teu nurutan? Henteu ieu wungkul. Santri wungkul nu ka kuping. Ieu mah puguh ieu mah. Puguh ieu mah gandeng ieu bangsa toed ieu. Eta na kursi kunaon teu nurutan? Teu bisa. Panjang teuing. Arek nu pondok arek. Nu pondok. Arek moal. Nu babari arek. Nu babari. Nu babari. Nu babari. Nu babari. Dua. Ih kalah saruri.
Setiap manusia utamina kaum muslimin wal muslimat pasti ngarepkeun hayang boga turunan anu sol. Ukuran urang mah bakti ka kolot, bakti ka agama berguna bagi nusa jeung intina anak urang teh hayang jadi dangdanan. Naon cenah? Hayang jadi dangdanan cek bahasa urang mah anak teh kapake. Naon cenah? Atuh nya. Bukan aing jelema. Gawe naon eta candukul di dinya la ilaha illallah. Oh. Oh nya pan ai nu di dieu mah dewa langit. Tah nu di dinya siluman toke. Apa sih mah ngadaklop dina tembok deuleu. Jadi urang kabeh ogenan hayang boga turunan anu soleh. Laras gitu. Tak urang doakeun pangaresa Kang Yadi miwah Ibu Lilis nya. Mudah-mudahan ari kuring naon bieu? Atuh beda saeutik ce. Yo, ari ngabejaan bae ulah bari nyorongot. Wawuh henteu jeung aing. Eta mah urang dieu ajeknya. Ih, kamu balik wani nyorongot komo ka salakina. Itu pertanyaan aing kudu nginum nu mana heula ieu. Lain aing loba-loba teuing, aya saya ku eueuh-eueuh teuing deuleu. Kalem nya, sabar. Sabar, ari milik mah kumaha beungeut. Tenang. Tah intina urang kabehan kumpul ayeuna ngahaja diondang dikumpulkeun ku Kang Yudi hiji teudel doa. Naon cenah Bu? Teudel doa. Sebab eta horeng ngagedekeun anak. Sebab eta horeng ngagedekeun anak, ngasuh anak, ngabina, ngadidik anak teh gampang-gampang susah gampang. Nu mawi urang perlu belajar kahiji lalaki anu gagah. Nah abdi bisa nyebutkeun gagah sebab eta lalaki ngaranna ditulis dina Al-Qur'an. Saha aya hiji lalaki ku Allah diabadikeun dina Al-Qur'an namina Luqman Al-Hakim. Kumaha saur Luqman Al-Hakim? Ya. Aya Mang Luqman di dia. Ya bunayya inna dunya bahrun amikun qad gharriqa fihi nasun kasirun faltakun safinatuka fiha taqwallah. Hei anaking, itu cek urang mah. Hei anaking, sesungguhnya dunia itu lautan yang dalam. Batuk, minum keramik. Hei anaking, saknyana ari dunia teh lautan anu jero. Lautan ari ngaran lautan mah ombak aya, gelombang aya. Betul. Lautan teh dunia teh lautan anu jero. Qad gharriqa fihi nasun kasirun. Sungguh banyak manusia yang tenggelam di dalamnya. Cek Luqman Al-Hakim. Anaking loba jelema dikerelep di jero eta dunia. Artina loba nu teu salamet. Ieu teh nyaritakeun zaman baheula. Ieu teh nyaritakeun zaman
Zaman baheula. Di zaman Luqman Al-Hakim HP can aya. Tukang paket eueuh. Rek COD eueuh. Tukang seblak ge eueuh. Ieu mah keur nyaritakeun zaman baheula. Bahkan era sebelum Kanjeng Nabi. Kumaha bahasana Luqman Al-Hakim? Qad gharriqa bihinna. Nyata loba jalma cilaka tikerep dina eta lautan dunia. Padahal baheula gogodan teu kawas ayeuna. Ayeuna urang ngarandapan zaman serba canggih, zaman serba ngarujuk kana fitnah. Sok ayeuna ku Bapak tingali gogodan. Tapi eta bahasa Luqman Al-Hakim seolah-olah menjadi pecut kangge urang supaya urang nu jadi kolot agar tetap hati-hati dan waspada. Kenapa? Karena banyak manusia tenggelam dan celaka di dalamnya. Maka apa kata Luqman Al-Hakim? Faltakun safinatuka. Engkau harus memiliki perahu untuk mengarungi samudra dunia, untuk mengarungi lautan dunia. Apa yang dimaksud dengan lautan perahu itu? Fiha taqwallah. Yang dimaksud dengan perahu untuk mengarungi samudra dunia adalah takwa kepada Allah. Cukup wasyira'uha at-tawakkula 'ala Allah, dan jadikanlah tawakal sebagai layar. Naon sababna? Perahu tanpa layar dia akan sulit bergerak dan lambat untuk bergerak. Artinya teu cukup ku takwa hirup urang, tapi oge urang kudu tawakal. Maka ieu Kang Yudi. Kang Yudi? Oh, bisi molor aing mah. Ieu mah heulaanan Kang Yudi be heula nu ngarti. Sabodo batu merek ngarti rek henteu sabodo los. Ieu mah Kang Yudi we heula nu ngarti kuduna. Permaen nu mayar. Tuh aja ku mantuan moal. Itu eta mah nyawer sabodo. Itu. Bo. Jadi urang ka anak teh tugas kolot kanu jadi anak teh adalah mendidik dan bagaimana kita menjadi contoh suri teladan untuk anak Mang Yudi supaya anak urang teh bisa hirup takwa ke Allah jeung tawakal ke Allah. Di mana karasa ku urang zaman ayeuna jelema teh tatagenan kana payung butut, agul ku payung butut. Tah hiji nu jadi kolot teh ajarkeun takwa ke anak supaya salamet. Kieu bisi ku Kang Yudi teu ka irong. Ya, aya madu nyaho madu. Heeh. Madu ngeclak. Madu. Kalah molotot ka aing deuleu. Aya madu ngeclak. Pira kadar ngeclak madu segede naon. Tapi eta sireum ngagurumut. Setetes madu jatuh ke tanah kemudian disergap ku mana? Ku sireum. Sawareh mah menikmati madu di sisi saperluna sabutuhna. Ukuran pangabutuh, ukuran saperluna. Nah, ieu mah saurang teh naik kana madu ngojay ke tengah. Apa yang terjadi? Semut dia tenggelam dalam setetes madu. Kitu jalma anu ngudag-ngudag dunia, poho kana ibadah, poho kana ngaji, poho kana ngadidik anak supaya takwa dikerelep eta jalma tina setetes madu. Ngartos henteu? Ngartos? Nya. Poho jalma teh.
Pakuwu. Oh heeh. Eta ieu peureum jelemana. Eta mah gayana gitunya. Oh emang tipe-tipe kuwu mah emang jadi pakuwu mah romana roman tunduh. Nya. Jadi teduh gitu teduh ku pakuwu. Capek. Emang ece nyahoan amat. Oh, emang jeung ece duaan gawena gitu. Gawe naon ku jeung ece duaan? Aing curiga. Pakuwu eling mah nya pakuwu beuki nini. Naon? Oh nini oge legit. Aya jelema boga jabatan kuwu. Heeh, cicing heula. Jelema boga jabatan kuwu ngurus masyarakat sadesa, nepi ka coplok salat, coplok ngaji. Salat mah teu coplok, ngan ngaji coplok. Alasanana sibuk ngurus masyarakat, tak eta tikerlep. Ulah anggut-anggut teu puguh pakuwu ieu. Aya deui leuheung kuwu mah tikerlep ge kuwu manehna mah. Ieu mah RT. Ngomong naon sia coba yo. Kuwu mah tikerlep ge leuheung mainna mah boga bengkok. Hampura pakuwunya? Gitu. Enggak, saya kan dengan pakuwu bukan kali ini saja bertemu ya pakuwu ya. Ini yang keberapa kali pakuwu kita bertemu? Jawab pakuwu lain anggut-anggutan. Ai kuwu bisa ngomong henteu. Ini yang keberapa kali kita ketemu? 3 kali ya? Iya, kalau nggak salah 3 kali. Jadi walaupun kami baru bertemu 3 kali, antara saya dan pakuwu itu sudah memasuki fase persahabatan bagaikan jin dan jun. Maka leuheung pakuwu mah tikerlep ge mena menang pengkok. Sawah ublug ablag pamere pamarentah aya insentif leuwah RT ngandalkeun satahun sakali pamere bupati bari jeung dipotong pajak hayo sia belaan teu ngaji ngomong naon sia haram jadah sok mana RT na ieu pedah naon teu ngaji teh tah kitu diantarana aya deui jelema nu dagang aya deui jelema nu digawe buburuh ka batur nepi ka poho coplok ngaji padahal lamun salaki bodoh punten lamun ini bukan mendiskreditkan seseorang tapi ini kita sedang membuka kesadaran kita lamun lalaki bodoh akibat teu ngaji erek kumaha urang ngadidik pamajikan ka erek kumaha lamun salaki bodoh erek kumaha urang ngadidik pamajikan sanajan eta heueuh pamajikan diomongan ku salaki heueuh nepi ka ayeuna ge can neuleuh aing can ngadenge mana pamajikan nu diomong ku salaki nurut mana loloba nama malikeun gampang ngomongan kami maka kami bogal minggu ge ngaji kami mah ame ge nurut ka salaki nu kumaha salakina heula bener lain tuh kadenge ku bapak nu loba duit tuh horeng si itu jurigna tuh si eta mah nurut ka salaki asal loba duit cenah paduli teuing salaki burut oge eueuh urusan salaki mah rek cager rek gering nu penting loba tuh najan burut oge cenah tuh oh jadi mata kayu urang kabehan tujuanna naon ngadidik anak supaya urang bisa hirup takwa da eta parahu keur ngarungi menyeberangi lautan dunia nyabrang urang ieu teh keur nyabrang dunia ka mana hiji ka Pulau Barjah ka mana
Kamana barjah teh? Paeh. Urang teh keur nyabrang dunia ieu teh Pakuwu. Hiji urang bakal singgah kapal urang teh parahu urang teh ka mana? Ka Pulau Barjah. Memeh ka akhirat ka Barjah heula, ka alam kubur heula. Kira-kira geus baroga bekel encan ieu urang. Aing nyaho ieu beungeutna. Beungeut-beungeut urang mah heueuh. Dina ibadahna hayang kanyahoan ku batur nya. Dina dosana mah urang papinter-pinter nyumputkeun. Nyaho we dosa batur ribut urang mah ngomongkeun heueuh. Tak ieu urang kabehan payudi. Hiji belajar untuk takwa. Setidaknya menjadi contoh dan teladan untuk anak kita. Kenapa? Karena untuk mendapatkan kebahagiaan dan ketenangan hidup harus diraih dengan langkah takwa kepada Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslim. Takwalah kita sebenar-benar takwa dan jangan pernah kita mati kecuali kita semua dalam keadaan muslim, berserah diri kepada Allah. Artinya Pak Yudi, lamun Ibu Lilis, Bu Lilis, itu tengein, please. If I say to you tonight, so you must menjedok, okay? Kang Yudi hayang tenang, Ibu Lilis oge hayang senang, raihlah dengan ketakwaan. Dengan ketakwaan. Tak urang moal bisa milampah takwa lamun teu boga ilmu, mata hirup kudu daek ngaji. Cek tadi lalaki bodoh erek kumaha ngadidik pamajikan. Pamajikan bodoh erek kumaha ngadidik anak. Anak ke bodoh erek kumaha engke anak bakti kanu jadi kolot, gampang manfaat nusa jeung bangsa. Ku kolotna kitu kapake rek ngomong naon tak urang geus kitu. Yuk sadar diri. Mumpung di urang aya pasantren, di urang aya madrasah, di urang aya lembaga pendidikan Islam, mestinya kita bersyukur kepada Allah ada lembaga yang menjadi penerang dan pelita untuk hidup kita. Insya inilah lembaga yang akan mengantarkan kita untuk menjadi pribadi yang takwa. Memeh urang ngadidik anak Mang Yudi, urangna heula miheulaan, urangna heula sing bisa jadi naon milampah katakwaan. Cenah can bisa betul-betul bisa api-api takwa. Naon cenah? Maksudna naon? Sanajan sangheuk, yo sangheuk urang berjamaah demi anak urang api-api takwa indit sanajan can ikhlas hate indit ka masjid. Naon sababna? Nyontoan anak sakitu. Hoyong tenang. Hoyong senang. Tengein. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban. Ulah bari seuri cih. Hei. Bisa tuh bari seuri. Sok, serius. Arek. Ho mere beja kabaraya tong lali jati diri. Lamun diri geus nyumponan sakabeh kewajiban. Mana kewajiban urang? Hiji ibadah mahdoh tua goer mahdoh. Mere beja kabaraya ulah lali jati diri. Mana jati diri urang teh? Jati diri urang teh hamba nu kudu kumaula ka Allah dat nu maha heman. Sakede. Jati diri urang teh hamba nu kudu ibadah kumaula ka zat nu maha heman. Pantakwa eta teh lain. Terus nya kitu mantak Kang saha? Kang Yudi karata-rataan kolot ari mere nafkah dohir mah Pakuwu mampu. Betul? Rata-rata ngaran kolot mere nafkah dohir mah
Hah? Naon sih? Naon dohir? Bapak saha? Oh, bapak celilis. Atuh sabodo eta bapak saha los. Eta mah rek bapak saha los eta mah ieu mah ngomongkeun. Tengekeun lilis ya. Panapakah teh aya dua, aya napakah dohir, aya napakah mamat. Aya napakah dohir, aya napakah batin. Lain aing mah dohir bapa namang lilis lain. Geus atuh ganti aya napakah lahir. Sok aya deui eueuh. Aya napakah lahir, aya napakah batin. Napakah lahir maka BG mampu. Contoh lahir napakah lahir eusina sandang pangan papan. Naon ari sandang? Baju pakaian. Bang Yudi, pakaian dohir mah pakaian etanya kade. Atuh lamun Mang Dohir teu dipake atuh taranjang batur. Pakaian lahir pan eta nutup aurat betul. Leres. Tapi pakaian batin mah urang takwa. Betul? Maka ieu hiji sandang merek pakaian loba kolot mampu minimal satahun sakali eta ngabajuan anak jeung pamajikan. Leres. Betul? Nu kadua pangan, naon pangan teh? Dahareun, tuangeun, leueuteun, betul. Nu katilu papan, imah. Leres. Kabeh oge mampu napakah lahir mah sabodok-bodokna jelema yakin dina urusan napakah lahir tina satu boga teu boga nage. Lapar mah jelema bakal neangan dahareun. Haus bakal neangan inumeun. Tiris bakal neangan baju, betul? Laras? Tapi napakah batin Kang Yudi? Ieu loloba nama jelema anu naon? Anu poho teu kaurus. Nyukupan lahiriah mah barisa kabeh oge, tapi nyukupan batin ieu loba jalma nu kacarucut. Afatuslihu dhahiraka wa tufsidu batinaka. Naha anjeun Mang Yudi ngan ukur memeres dohirna wungkul, ngan ukur memeres lahiriahna wungkul. Anak awak mah diurus nepi ka awakna jebrog, lengkahna jebrag, buluna jabrig. Betul? Tapi kunaon batina teu diurus nepi ka anak teu boga akhlak, teu boga ilmu, teu boga kasieun gara-gara bodoh ilmu agama, anak teu boga kasieun ka Allah. Gara-gara anak teu boga kasieun ka Allah, kakolot wani nyorongot. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Bedil. Gara-gara eueuh kasieun, hak batur ge dicokotan. Aya nu kitu. Gara-gara kasieun. Naon eta teh sumberna? Bodoh agama. Afatuslihu dhahiraka wa tufsidu batinaka. Naha anjeun he kolot sepuh kan ukur memeres lahiriah poho memeres batinna, maka pamisaluka lamun anjeun hirup seperti kitu ngan ukur bisa ngurus lahiriah poho memeres batinna, pamisaluka kal majdumi labisa tiyaban jadidatan wa yakhruju minhu fil batini alqaihu wasadid. Anjeun hirup seperti kitu dengan ukur memeres lahir poho memeres batin seperti jelema make baju anyar, baju alus anu weuteuh, padahal kulitna nu katutupan baju anyar teh ngaracak netes getih jeung nanah. So lahiriah nama alus gelis kasep tapi akhlakna morosot, tapi akhlakna bobrok,
tingali ibu ge hayang boga minantu kasep tapi goreng akhlak kajeun geulis tapi goreng adat kajeun atuh embung kabeh ogenan panonna alus biwirna alus irungna alus damisna tapi hanjakal akhlakna henteu alus sanes kitu geuning kapan orang milih minantu tapi baturun hirup jeung anak dipilih bebetna bobotna jeung nababatna betul leres gitu asal usulna dikurang di mata lungtik supaya naon supaya anak urang teu cilaka hirup jeung jalma nu teu boga akhlak meunang ngurus ti leutik piraku ieu anak urang ragra kabocokok piraku anak urang menang ngurus ti leutik menang ngurus ngetik ngabina ti leutik kudu ragra kaburaong ridho embung sanajan ge urang sarua buraongna embung mantak ieu urang kabehan kawajiban salianti nyukupan lahiriah oge urang nyukupan batiniah di antarana tadi lahiriah Mamang Yudi sandang pangan papan biaya betul batiniah minimal kolot wajib ngajarkeun mere ilmu anu sifatna fardu ain kolote wajib mere napakah batin kanu jadi anak jeung pamajikan utama nasalaki wajib mere napakah batin teh semisal ilmu nu sifatna fardu ain seperti salat eta teh kewajiban kolot eta teh terus gitu Mang Yudi Amang yuk ayeuna urang keur di mana Mang Yudi ayeuna urang keur di mana di dunia atuh nyaho aing kijing aduh aya anak jang hambuing ayeuna teh urang keur aya di alam pawenangan ayeuna teh urang keur aya di alam mungkin kumaha mungkin cilaka mungkin salamet nu geus ka alam barjah maut ngaranna dikubur kudu hirup teh eta mah geus alam yakin nah geuning sebab kalakuan manehna di dunia geus kadeulu ku manehna balasanana naha surgana naha narakana ditembongkeun ku Allah minimal kembangna geus katarima ai urang mah di dieu alam mungkin urang teh mungkin salamat mungkin cilaka mantak ieu nu dibere keneh waktu jeung kasempatan mari kita sama-sama memperbaiki, memperbaharui dan kita memanfaatkan waktu yang ada untuk kita memperbaiki ketakwaan kita kepada Allah. Minimal anak ngalanjutkeun ketakwaan urang. Sebab tugas anak adalah ngalanjutkeun kahadean kolot. Tugas anak ngalanjutkeun kahadean kolot diantawis maka lamun urang hayang salamet sampereun urang jaga cek tadi urang teh keur nyebrang ti mana ieu lautan dunia urang teh keur nyebrang payudi bakal singgah mimitina urang teh bakal eureun di mana di pelabuhan anu pertama mana alam barjah. Kira-kira eta urang di pelabuhan alam barjah salamet tah henteu tergantung bekal naon nu dibawa. Naha amal soleh atawa amal salah. Hoyong payudi salamet. Tatanggana hoyong. Padohir hoyong. Hoyong ibu salamet. Jelenggeung we cek ulama disebutkeun man aroda ayyan jua min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a wa yajtaniba arba'ata asya'a. Barang siapa yang mengharapkan selamat di alam barjahnya
barang siapa yang mengharapkan selamat di alam kuburnya, maka hendaknya dia wajib menjaga untuk istiqomah, mendawamkan 4 hal dan menjauhi 4 hal. Sabaraha? Cek aing gitu. Ngajaga 4 hal jeung ngajauhan 4 hal. Fa amal arba'atu allati yulazimuha, anapun 4 perkara anu kudu didawamkeun. Fa muhafadzatu sholawati, hiji tugas kolot teh jaga bimbing ajak contohan anak supaya dawam istiqomah salat 5. Ieu mah boro-boro anak kolotna ge sarua subuh. Heeh. Subuh kesiangan, zuhur di perjalanan, asar kerepotan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh. Boro-boro si Ansel, Mang Yudi nage. Boro-boro si Ansel. Hudangkeun engke mah bapak. Oke, cenah telepon. Yo, bisi bapak keur bobo Ansel nya. Ansel unggah pangpayuna subuh, katingali teh si bapak keur. Tah, buru-buru ku Ansel kucuran cai setengah gelas. Yakin bakal jiga kalkun nu ngorok lagi. Yo bisi euceu boga salaki tukang ngorok pan gandeng nu ngorok masarena. Kucuran ku cai setengah gelas geura. Beda di sana ge. Kulu. Ento aing mah. Ento urang mah ngorok lagi. Bo, Bo, hiji contohan anak sing dawam sholat 5 sebab eta fardu ain matak Mang Yudi kudu jadi contoh keur anak gampang anak batur mah nu penting ku angfusakum wa ahlikum naro anak urang bae heulaanan getih urang bae heulaanan pan ieu teh si Ansel teh ladang ungked-ungkedan baheula lain. Eta mah si Ansel mah bonus. Jalalaukana mah eta Mang Yudi jeung si Ca jeung Cililis kisah kasih kusah kose. Eta mah sebab akibat tina jerku tujar tojer di luhur kasur. Gitu. Da teu ngahaja nyieun anak eta mah neangan enak. Lamun anak pertama kakara. Anak pertama mah kakara eta mah. Eta mah si Ansel mah teu ngahaja nyieun anak. Eta mah keur nyiar enak. Gitu ngan meureun dikersakeun ku Allah na teh kitu. Jadi si Ansel tanggung jawab. Sing jadi contoh Mang Yudi lalaki nu gagah nyaeta lalaki nu bisa mawa anakna dijingjing ka masjid. Ajak. Eta Kang Yudi abi mah rumasa tara di imah. Jarang di imah rumasa kuring mah. Matak sakalian waktu sholat mada usum telepon aja nama ditelepon ka imah umi barudak ke selohor encan enggalkeun cok buru miwarang cok hayang ka kuping ku ayah miwarangna tuh gitu naon sebabna bisi katempuhan engkena urang tamiang meulit ka takut makana kate Bang Yudi sakalian keur aya di imah, aya di lembur, jadi contoh keur anak. Aya Ansel, hayu jeung bapak ka mana? Ka masjid. Kumaha Mang Yudi? Pangheulana abdi ge kitu, berusaha untuk menjadi teladan. Keur saha? Keur anak kuring, gampang anak batur mah. Gitu. Mata sakalian keur di imah mah kitu. Kadenge adan, ngong adan. Gitu. Heh, ka kuping teu.
kuping naon adan bakarikeun HP na cokot HP teh kunci na lomari ada kolot hareupeun budak pangheulana maksudna kitu nyontohan menang 10 lengkah alhamdulillah eueuh hariwang aing anak bisi ngorek HP deui balik deui ka imah ditoong dina kaca kunaon imah aing poek kitu kan kamarana budak bieu mah area candeluk tiluan kunaon aing mundur saeutik horeng eta aing jeung anak teh keur patoong-toong we dina kaca eta anak kuring komo anak Mang Yudi Bu mari kita sama-sama bekerja sama dengan suami jangan hanya bisa saling mengandalkan saling salahkeun betul lalaki nu gagah Mang Yudi bisa jadi contoh pamimpin keur anak dina ibadah matak ngong ka kuping adan di dieu Allahu akbar Allahu akbar maklum santri mah garagah adana ge santri gagah adana ge atuh dahar ge gagah ieu itu kakuping ku Mang Yudi geus jadi contoh Mang Yudi langsung kumaha Ansel hayu ka mana meh dilaga terakna koin laga terakna ngarti henteu Bu ari ngahudangkeun anak kumaha ibu Pak pamajikan mun ngahudangkeun kumaha ngahudangkeun anak yang geura hudang sakola kaberangan atawa subuh kaberangan sakola kaber da ieu paku kunaon masyarakat urang ada kemunduran dalam agama itu karena mindset hudang sarena ge salah starting point ge salah nyaho teu starting point geus peuting pokona mah kitu we sok ece ngahudangkeun anak jang geura hudang sakola bisi kaberangan berarti kan ngahudangkeun anak jam 6 eta subuh teu dipikiran mantak naon hudangkeun budak jang geura hudang subuh kabeurang minimal eta anak hudang subuh leres Pak mantak urang mah mindsetna ge salah tuh da pola pikirna da heueuh lamun anak teu sakola moal gableg ijazah lamun teu boga ijazah moal bisa digawe lamun anak teu digawe moal gableg duit lamun teu boga duit moal bisa meuli beas lamun teu kabeli beas moal barang dah lamun teu dahar moal ngising betul jadi nu ditanamkeun ku kolot ti leutik urusan cocok podol we leres teu nya matak ayo urang robah mindsetna pola pikirna Pak Yudi engke mah ngahudangkeun anak teh geura hudang subuh kabeurang bisi kaberangan Bu Ibu osok ngahudangkeun anak memeh anak salaki heula atawa anak heula heuy sok pareng ieu carana ameh ibu teu pasea jeung salaki teu saeutik salaki dihudangkeun lain hudang lain nganuhunkeun kalah nyegag aya nu kitu bisi ibu ngahudangkeun salaki lain hudang kalah nyegag cekek atuh hong ke moal nyegag aya dicekek mah Bo supaya ibu teu pasea jeung salaki kieu ngahudangkeunana kieu ngahudangkeunana assalamualaikum nya kasalaki kana ceulina tompokkeun assalamualaikum ya ahli kubur lain gitu lain assalamualaikum sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha cik ibu gugah eueuh teu hudang pak eueuh teu hudang tarikan pak ulah ari kitu mah
pindah karena dada. Ka mana? Karena jantung. Tah, pan ieu pusat kehidupan ieu. Paku. Ieu pusat kehidupan. Kumaha cek ece? Pak. Hudang. Teu hudang. Turun kana beuteung. Kapan eta aya bujal tidinya? Ngajedog heula pan aya bujal. Eta mah ceul lamun dicolekan ge seueul. Heueuh lain? Seueul. Sok kumaha cek ece? Pak. Hudang. Cek Pak. Eueuh teu hudang. Turun. Mana Celilis? Celilis. Hudangkeun Mang Yudi. Pak. Eueuh teu hudang. Pak. Eueuh teu hudang. Turun betul. Pak. Cek Mang Yudi. Turun. Karena antena wifi. Ngan di dinya mah ulah dikitu-kitu. Lamun ku Celilis di kieu-kieu, engke di jero sarung aya nu tahlil. Atuh di kitu-kitu mangke di jero sarung. La ilaha illallah. Da ira laki mah kitu, ai sare sorangan hudang duaan. Lalaki mah kitu. Nya kapake totonya. Kitu. Sarua, nu kiai ge sarua. Atuh kiai ge jelema ieu. Atuh kiai ge sarua boga beuheung. Atuh aing ge mendak awewe make celana kokolor. Atuh kopiah mah bisa ditondon. Gitu. Sarua kiai ge boga kasieun mah boga. Matak asana Pak Kiai Toto ge sarua anyar kaluar ti pondok mah atuh boga kasieun. Sok gerak ajaran ku santri gerak engke. Mimiti mukim ka masyarakat ditah mandian mayit teu ngagebeg mah. Atuh sarua kiai ge memeh boga jam terbang atuh boga kasieun mah kitu. Ngan atuh aing ngaranna ge santri kiai atuh isin pokoknya boga kasieun ditembongkeun. Gengsi lah. Makana atuh ustad ge sarua boga kasieun aing ge baheula mukim di Maleber sana naon aing geus ditah pandian mayit cek aing kumaha mimitina ieu. Aing praktek tilok di pondok. Karek nyaho teori. Kumaha tungtungna? Atuh sarua sieun. Anu matak sieun? Sieun bisi mayit hudang deui. Kan kuring diwurukan ku Pak Kiai Toto sebagai senior gitu. Santri lamun anjeun ngabakti di masyarakat ditah mandian mayit supaya tong sieun. Pastikeun heula ieu mayitna maot atawa encan. Kumaha cek Pak Kiai Toto? Yo kieu carana. Tanya mayitna, ya geus maot encan. Lama cek mayit encan. Oh encan berarti teu kudu dipandian ai encan mah. Lamun teu ngajawab cek Pak Kiai Toto ieu mah. Ieu mah cek Pak Kiai Toto ieu mah. Pak Kiai Toto kumaha lamun teu ngajawab? Tah, nu kadua lamun mayit ditanya teu ngajawab, ajaran ku maneh cabokan 2 kali ceker. Lamun hudang, oh berarti can maot. Atuh boga kami kasieun mah boga termasuknya eta kitu teh ya. Matak payudi ge ieu asana teu sarua sieun naon sieun kunaon atuh heuh makana dihudangkeun ku pamajikan teu hudang-hudang hudangkeun ku Celilis. Kumaha hudangkeunana? Hudang kepret hulu nagera kayak hudang eta duanana ce atuh da seueul meureun gitu Celilis hudangkeun ame urang subuh anak can nyararing geura hudangkeun geura ajak ka masjid pimpin ku bapana. Subuh-subuh Celilis teu anak jeung salaki pemandangan yang indah. Kenapa? Karena melihat suami dan istrinya mengawali pagi hari yang indah. Bagaimana? Menyerahkan seluruh harapan dan hidupnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuluy cek Kang Yudi, mama, ayah. Tuluy sasalaman ka Lilis Mang Yudi teh. Kumaha cek Lilis? Ya Celilis nya barokah leungeun salaki teh. Sabab eta leungeun nu neangan apakah? Ieu barokah tengein. Ieu barokah tak ieu darajat. Naon cenah?
Ieu barokah ieu darajat mata engke lamun sasalaman jeung Mang Yudi gitu ajaran Mang Yudi engke subuh bisi engke Mang Yudi sasalaman pikeun yo gitu hiji deui yo hakan ku sia gitu gitu ih teu nyahoeun cium ku Cililis Mang Yudi asup ka kamar kakarak euceuk keluar imah deui. Heuh panaik utara mah ongkek eta teh. Gitu. Bu. Bu. Sok ibu mapageun salaki tas di masjid. Sok tara. Euceuk mah. Salaki indit ka masjid teh euceuk buru-buru naheur cai panas salaki datang seblok. Ca kopi na ieu mah lain jelemana kade lain Mang Yudi na kade Cililis. Dulu si Ansen dulu secalaka kan dulu. Eta budak kos ngarti wae. Datang Mang Yudi tos berjamaah jeung Pak Ustad Toto. Ceblok naonna kopina tuluy bari naon anterkeun ka Mang Yudi. Ayah ini kopinya. Mantep. Iya mah bororoah balik di masjid, balik gawe ge. Jangankan menambutku dengan senyum manismu, bicara saja seakan tak mau. Jaim. Kade kudu perhatikeun Cililis. Da salaki teh balik ka imah hayang reureuh, hayang diperhatikeun, kadang-kadang hayang diogo. Sarua. Ulah anak wae diurus, salaki ge urus salaki ge gitu. Emang anak doang mau pinter nyusu, sarua salaki ge osok. Pan eta Cililis nya nganglu baheula mah keur nyusuan anak. Geus atuh Dek, geus cangkel cek Cililis. Komo anak lalaki mah beda jeung anak awek kenyotanana ge. Lalaki mah jiga si misuk. Atuh pada eta Cililis nyusuan budak 2 tahun. Kakarak di sapi pan bapana mah nepi ka aya ge can disapi-sapi. Bari jeung anak masaknya ge anak sakuat-kuatna anak nyusu moal sakuat bapana. Mata kade Mang Yudi ulah sok kabina-bina teuing mun nepi ka Cililis isuk-isuk neangan pentil ka mana pentil aing. Coplok hiji horeng. Diteteangan luhur meja eueuh. Handap meja eueuh handap kursi horeng nyelap dina huntu Mang Yudi di dieu. Abina-bina teuing. Kade Mang Yudi nya. Itu ieu mah ngingetan, ieu naon cenah? Ingetan nikmat Cililis Sudang Sare pagi hari diawali dengan berserah diri kepada Allahnya anak-anaknya pamajikanana. Perhatikeun ku Cililis namun utamana salaki teu diperhatikeun ku Cililis nanti dia akan mencari bunga yang lain. Taek jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aku takut sayangmu, aku takut rindumu pada edah lain. Ayo ceedah aya. Hampura ceedah hampura ieu mah. Gitu. Da anak kece anak moal behbar moal bager lamun indung bapakna henteu tenang. Sok loba anak ayeuna masa depan terancam gara-gara broken home. Anak sakola teu fokus, di pesantren teu fokus, gara-gara naon? Broken home. Nyaon ini broken home? Geus kitu pokona geus peuting. Geus peuting karunya Pak Kuwu geus lih-liheun beuteung. Pecah rumah perceraian akibat indung bapakna teu harmonis, anak nu jadi korban.
bekerja samalah dengan suami, dengan istri agar kita membesarkan anak yang hebat, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim. Hendaknya kita memiliki kekhawatiran ketika kita meninggalkan turunan yang lemah. Lemah secara intelektual, bodoh ngaranna. Lemah secara emosional, teu boga akhlak karana. Lemah secara spiritual, teu bisa ibadah, teu mampu salat acan anak. Talangsa urang. Naudzubillah. Nu katilu ajarkeun ka anak Mang Yudi sedekah da eta nu matak nyaangan di jero kubur. Mata kade ulah koret. Tuh, bawa nganjang anak teh ka imah dulur, ka imah adi, ka imah lanceuk. Kade ulah mamatahan teu bener. Aya nu mamatahan teu bener? Aya. Mana? Tuh si uwa. Wa persen. Wa THR. Ai sia digawe naon ka si uwa? Ulah kitu Mang Yudi, kumaha carana? Nganjang ka imah anak, ka imah dulur, ka imah lanceuk, kumaha cak Mang Yudi? Ya, pasikeun kasih Ajung, pasikeun kasih Ade, teu gede ge teu gede. Urang geus ngadidik dermawan kan. Lain sabalikna. Tu si Uwa tuh moal kamera si Uwa. Tah jelema gaji lagi jadi kita tidak ngajedognya. Aing lieur neuleuna. Di tadi eta di tempat-tempat kok aing lanjah lenjeh wae. Deuleu kameramen molor duanana cek aing ge. Bo, ulah mematahan teu bener. Ibu nganjang ka imah adi, ka imah lanceuk mawa dahareun teu pira rangina. Oh sakeler kumaha cek ece. Ieu pasikeun ka Wajung, pasikeun eta tes secara tidak langsung kurang belajar berbagi dengan anak. Sehingga anak kurang teh bakal membekas dina ingatan. Memberi itu lebih mulia daripada menerima. Ingat Pak, jelema hina, jelema teh punten ya. Nya. Punten. So. Jelema teh aya anu hina, aya nu hina kacida. Oh, jelema teh aya nu hina kacida. Mana nu hina kacida? Nu hina kacida nu menta bari maksa. Lurah boga proyek. Tuluy datang beberapa orang menta jatah, menta japrem bari maksa hina eta jatah. Nu kadua eta hina jasa eta. Nu kadua hina teu make jasa ieu. Hina na teu pati pohara. Mana? Jelema menta. Ece menta ka dulur, ece menta ka saha? Eta sanajan teu maksa, hina ngaran menta mah hina. Matak aing moal menta disawer ka lurah. Moal. Eta mah boga ceuli meureun nyawer ka aing. Bo, tapi mere urang mere ka jelema rek wawuh rek henteu rek pager rek badur ngaran mere mah adalah mulia. Jelema bisa mere kanu bager mulia, aya deui nu leuwih mulia. Jelema bisa mere kanu dolim. Kakak bisa mere ka tatangga nu goreng kalakuan, goreng adat, goreng bahasa. Tapi kakak bisa mere keneh karena si eta. Berarti akhlak kakak di atas rata-rata. Dewa langit geus eta mah. Pan ilaharna kieu sepuh, urang mah nganteuran teh ka tatangga nu sok anteuran ka urang. Leres teu? Ceuk Mang Sapik teh kieu. Aya Mang Sapik aya? Eueuh, si Agay aya si Agay? Kumaha ceuk Mang Agay? Nyi, anteuran si Eti. Eueuh, gawe nganteuran si Eti. Aing daripada nganteran si Eti, mending si Kokom. Aya si Kokom? Hampura si Kokom, hampura. Lantaran si Kokom kamarga manehna, aya budak nak mulang ti kota. Sok aya anakna ingetin ka urang. Tah, urang mah daek untara anteur barang mere ka batur teh kakarak bisa mere ka nusok mere ka urang.
lamun bager kanu bager lain akhlak eta mah balas jasa. Tapi bager kanu dolim kanu goreng ate kareng akhlak itu akhlak sebenarnya. Kunaon Kanjeng Nabi disebut alus akhlak? Itu karena Kanjeng Nabi mampu membalas kebaikan kepada orang yang zalim dan orang yang gelap hati. Matak urang ayeuna bisa nyieun kahadean. Mang Yudi bisa mere udud, kan nusok mere udud, lain bager eta. Tapi eta mah balas jas. Tapi Mang Yudi bisa mere tatangga nusok ngomongkeun Mang Yudi, nusok ngayehkeun Mang Yudi, anu sok ngegoreng Mang Yudi. Tapi eta Mang Yudi lempeng teu hayang kapake ku jalma, teu hayang kaandal ku tatangga. Aing maka Allah bae ieu mah ibadah mah aing mah. Kumaha cek Mang Yudi? Rek alus rek henteu eta tatangga bere cek Mang Yudi eta akhlak kitu karan. Kartos teh ajarkeun sodako. Lain ieu mah ai ka batur jiga dulur, ai ka dulur jiga ulah kitu Mang Yudi. Bejaan ku Cililis. Bere supaya meh kitu hese boga pangabutuh urang teu hese bereda moal rugi bereda moal rugi mereka bapa ka bapa mereka emma ka emma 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 mere baraya baraya mere tatangga yo misalkun dibikeun kabeh pantos eta teh turlu yu pisan kacida maneh jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisihan jakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong kapaksa mumpung boga teu kawace ode meuni gaya teu kawace ode meuni gaya ulah loba gaya ulah loba tengekeun Mang Yudi sengiran haram jadah ulah loba gaya ai ka batur bager ai ka dulur aya nu kitu da ngarahna urang hayang disebut panghar hayang disebut peunghar hayang disebut dermawan ai batur gawe batur ulin mah dibareulikeun rokok ditraktir ngopi-ngopi ge nah ai dulur nginjem duit wah ieu mah Allah demi Allah ku make demi Allah kade Cililis ingetan ku Cililis. Kumaha cek Cililis? Bapak kade sing emot papatah indung. Mana harta ulah mantak misahkeun getih dulur. Harta ulah mantak ngajauhkeun getih adik jeung lanceuk. Ulah nepi ka lanceuk ulin ka imah adik isin gara-gara pangaboga jeung dunia. Ulah nepi ka indung rek nganjang ka imah anak lor rempad-rempod segan isin ka saha ka anak cieun dianggap kamandeh. Ulah nepi ka kitu maka pamajikan anu solehah bakal ngingetan salaki supaya bakti kanu jadi indung nu solehah mah bakal nitah ka anak ulah dolim kanu jadi pamajikan. Lamun Kang Yudi boga awewe model kitu indung nu solehah pamajikan anu solehah Kang Yudi punya sayap untuk terbang menuju surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka bakti Cililis jalan surga keur Cililis kasaha bakti Cililis kasalaki jalan surga keur Cililis tapi keur Kang Yudi bakti ka indung bapakna jalan surga. Dengan kata lain surga Cililis ada di bawah lapak kaki Kang Yudi. Bisi isuk pageto Kang Yudi nyepak ka Cililis ulah ambok itu adalah tendangan dari surga. Waing surga ge pengkor cek Cililis. Bisi kade ulah nangtang Cililis, Pak, mana surga? Ulah. Maksudna bakti taat Cililis ka salaki sepanjang salaki nitah hade teu nitah maksiat wajib taat selama eueuh udur sar. Kade bisi Mang Yudi minta jatah empludan. Kudu neuleuh situasi jeung kondisi nya ge eta kewajiban saha kewajiban pamajikan. Bisi gering mah tong maksa bisi paeh batur. Atuh kita Mang Yudinya
Kartos kira-kira kartos ya. Terakhir Mang Yudi nu nyaangan kubur teh wa kathratu tasbihi sing loba maca tasbih. Bisi urang hirup eueuh dangdaneun, bisi urang hirup loba gorengna, bisi urang hirup loba cawadeun, loba picarekeun. Ayo melebur diri, kumaha cara urang melebur diri? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallah wala haula wala illa billahil aliyyil. Lebur diri kawas kieu ya. Aing kakaraeun ieu keur ceramah aya Batak kieu mah. Ieu mah pedah we kadeuleu ku aing. Dasarna ge ieu mah qadarullah meureun ieu. Kudu dibahas ku aing penting ieu. Atuh keuheul aing bayadogeun ka kuwu sarua bae ge. Tek nyawer moal. Cicing kameramen legak ledik we bae dog jeung bata geura ya. Barakallah Pak Kowo. Padahal aku cuma bercanda loh. Nuhun Pak Kowo nya. Tapi ikhlas Pak Kowo nya. Ayo ikhlas mah tambahan deui atuh. Naon? Naon iya? Iya Bang Yudi. Naon iya? Pat. Tah. Ieu mah Batak nu weuteuh bisa dipake dangdanan. Terus gitu? Utuh ieu dipake bangunan eujeuna masag. Tapi aya Batak nu semplak, nu semper, anu potong. Tah. Hek leuheung potongna potong saeutik. Ieu mah tinggal tepuguh rupa teh geuning nya. Aya Batak tepuguh rupa. Nya tengah bentuk tinggal sisigiranana. Kumaha mun kitu eta urang? Ieu Batak pecah tuluy tengah bentuk. Geus ieu mah beka bersin batur. Nah, lamun Batak geus tengah bentuk Mang Yudi, maka kumaha carana? Lebur Batak teh. Dilepur deui, tuluy di naon? Dibentuk deui. Maksudna hirup urang loba picawadeun, loba picarekeun, loba dosa, lebur diri, tubu ilallah. Tubu wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Buru-buru gegancangan tobat ka Allah. Salah satuna adalah urang melebur diri dengan membaca tasbih kepada Allah. Keur lalaki mah ye lalaki tengein. Lalaki osok salat Jumat. Jumatan osok tara. Benar. Poe naon di ai Jumatan? Keur lalaki mah ye. Saha jelemana beres salat Jumat tuluy maca tasbih 100 kali. Subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi. Berapa kali? 100 kali. Mang Yudi maca tasbih 100 kali beres Jumat jeung si Sahta jeung si Ansel. Maca tasbih 100 kali subhanallahil azim wa bihamdihi. Berapa kali? 100 kali maka keur Mang Yudi 1000 dosa dihampura. Keur indung Bapak Mang Yudi 24.000 dosa dihampura. Oke deh. Saha lalakina kapuru maca tasbih 100 kali. Maca tasbih 100 kali subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi 100 kali Mang Yudi. Teu sajam-jam acan, teu setengah jam-jam acan, teu 15 menit-menit acan piraku teka naon, teka bita. Beres salat Jumat baca 100 kali. 1000 dosa nu urang dihampura ku Allah. 24.000 dosa indung Bapak urang dihampura ku Allah. Pupeurieun urang ngabales ku harta, ngabahagiakeun kolot keur aya keneh teu mampu,
atuh kaburu maca tasbih beres Jumat. Mata kula sok jelang-jelang tepuguh beres Jumat teh sing bisa bakti ka ibu harama insya Allah. Kahartos ieu teh. Nah, enggeus aya kaharti mah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.